Assalamualaikum wabarakatuh. Saya Saudara Star Mega dari Sarung Rumah Sintia Dog Production nomor urut 230 kategori Tunggal C. Mengucapkan terima kasih kepada Lak Galu Pakuan Kemendikbud Kemeninfo atas pelaksanaan festival tadi Jaipur Kreasi Galu Pakuan Cup Seni Seri ke-4. Terima kasih atas lagu barunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ayat riwayat. Lahir Babasaan Galagar Odeng. Jadi palar, jadi tuladin, pikeun hirup kaharupna. Ngagalagar ngabahu raksa. Ngawangun babarengan tahta raja. Pikeun rahayatna ku karya anu nyata. Lain mau lain singa.
pahurincai meningkal kaki aradus pakiran kirang tampian dedeh teing lemah cai kiwari anmas kena dijajah kudinu dasorang.